Abah, Ambu. Ka mana nya si Ambu si Abah? Wah kahayang nya. Eh, molor wae si Abah. Wah kahayang bener. Kan proklamasi kemerdekaan ieu. Aduh, bener si Abah molor wae. Ini parah nih. Bu, merdeka, Bu. Naon? Merdeka. Tenang, tenang. Ini tanah siapa milik? Ini kayaknya tanyanya Pak Arel. Pak Arel di mana itu rumahnya? Ini rumahnya Pak Arel. Ayo, antar sana. Kita geledah aja gimana Tuan? Rumahnya Pak Arel. Siap. Di mana kowe rumahnya? Ini rumahnya Tuan ini. Sebelah mana? Ini, sebelah sini. Oke. Kita geledah, Tuan. Come on. Ayo. Ini Tuan rumahnya. Benar kowe ini rumahnya? Betul. Rumah Bah Arel. Bah Arel ini. Coba. Ayo, coba, Tuan. Periksa dulu. Tunggu dulu, Tuan. Saya Oke. mau periksa. Benar Tuan, ini rumahnya. Soalnya bau tai kucing ini, Tuan. Itu. Iya betul. Oke. Ayo kita periksa. Boleh. Sampurasun. I love you. Go. Lain curug. Saya benar rumah Pak Arel. Hah? Juragan. Nya leres. Leres. Tuan saya mau ke sini. Tuan. Ya. Mangga, mangga. Tunggu sini ya. Iya. Tuan. Udah menanti itu, Pak Arel. Udah ada di rumah. Apa kowe benar orangnya? Betul, Tuan. Oke. Silakan, Tuan. Oh. Ini, Tuan. Yang ini orangnya. Betul ini, Tuan. Oh. Ampun Tuan, ada apa ya teh Tuan? Bermak, bermak. Tahu nggak bermak? Nggak ngerti Tuan apa bermak. Beberkan sama. Ah. Bet. Ini? Betul itu. Beberkan sama gitu. Ya, ya. Mangga calik Tuan. Calik. Serdadu sepancau. Tahu nggak sebenarnya tuh? Serdadu teh apa Tuan? Serdadu sepancau. Apa itu teh? Saya kan sepancau. Oh, sepancau, sepan. Jeung sepan ngeunana kopi. Oh, oh. Ayo, ayo, mangga, mangga. Sok atuh calik, calik. Ayo buru. Ah, calik. Lama kowe orang, ha? Udah lapar aku. Yang mana dia tuh Barel? Cepat dong. Ambu. Cepat dong. Ini Ambu, tuan nanti. Ambu ka dieu. Aya Walanda teh geuningan barurik. Ah, lama ini. Cepat dong. Lama kali. Abah sieun. Ambu, tuan. Kowe orang lama sekali, ha? Ayo cepat tagih. Pedom sek. Ambu. Lapar. Ini tuan udah lapar ini. Iya, iya. Cepet Mangga, dong. mangga. Ambu, abah sieun ambu ada. Ayo cepet ayo. Aduh, garalak geuningan. Ah, ini pancau. Iya. Waduh. Ini tinggal dimakan aja, tuan. Dibuka. Ya, saya mau ke jamban Ya, dulu. udah, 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 udah. Iya, iya. Coba dibuka. Tuan bu ya. Oke. Waduh. Apa ini? Ini parah. Apa ini? Jalan itu. Jalan parah itu. Hah? Apa ini sepatu bot ini? Tenang, tenang. Brengsek itu apa Arel? Eh, ditutup. Eh, bocah pentil. Udah tutup, tutup bae ah. Kamu sok etopan ah. Eh, gue pikirin. Mampus lo. Eh. Awas ah, betul. Bocah siap. Siap. Gitu. Ah, Bang Arel kerja garek di gawean ah. Duh, ya kareta euy. Nah, ini parah nih. Tenang, tenang. Ah, jadi ya, ya. Mana? Meni poho ka urang, meni poho ieu Bah Arel teh ieu teh. Iya. Oh. Geus poho tuh dah. Oh, teu katawas. Tuh. 3 tahun merantau. Ini. Oh. Tuh. Geus loba duit teh mah. Tinu duit kabeh ieu. Oh. Ayo rek mampir atuh bari ngopi. Ayo. Ada. Ieu teh budak saha? Ganteng-ganteng teuing bocah. Dede. Sieun. Dede, asep-asep. Sieun ade yo. Dede. Kunaon? Sieun ade yo. Mana tuh ade yo? Nah, mana ade yo? Ka ieu ambu, sieun ade yo ieu. Mana sieun ade yo? Sanes ade yo eta mah, cu, Dede. Ieu teh bapak Dede. Ade yo, Bu. Sanes ade yo. Ini parah. Ade yo. Ade yo. Aduh, aing disangka nu gelo ku anak aing gara-gara merantau. Lu tahu. Nah, kebenaran. Si Abu keur poean. Sip, aya mangsa ieu. Hahaha. Ieu jiga na teh ieu. Cara si Ambu ieu. Si Abu apa si apanya? Si Ambu ieu jiga nama. Lumayan. Aing menang target. Oi, kunaon eta? Ini parah. Edan sia, dan naonan sia. Aduh. Kencang sit Abah. Naon si Par? Tenang, tenang.